Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayu ting ting makan seblak di tiga raksa. Atuh kajen teuin. Di antara anu teu wajib ngajawab salam hiji ka jalema torek. Kadua ka jelema gagu, katilu ka jelema edan. Lamun ibu-ibu jeung bapak-bapak anu teu ngajawab salam lamun teu edan torek. Lamun teu torek berarti gagu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ja cager. Dina ngucapkeun salam aya anu wajib diucapkeun, teu wajib dijawab, bahkan teu sunah acan dijawab. Nalika urang dina akhir salat sok ngucapkeun assalamualaikum nu ka kanan hukumna wajib, nu ka kiri hukumna sunah. Sanajan digigireun urang teu wajib kudu dijawaban. Bilih bisi salat di urang aya nu assalamualaikum dijawab waalaikumsalam, mamang cager. Jeung deui aya nu sunah ngucapkeun salam teu wajib teu sunah kudu kadenge nyaeta asup ka tempat penjara. Rek urang jarah ka kuburan ngucapkeun salam hukumna sun. Assalamualaikum ya ahlal kubur teu kudu kadenge kurang jawabanna. Sebab lamun dijawab pasti lumpat. Assalamualaikum cak ahli kubur, waalaikumsalam cu cenah kebal amat karak nong aki. Asana lumpat ibu-ibu mah. Innallaha yuhibbul witra, sanyana Gusti Allah resep kanu perkara ganjil. Hiji, kadua, nu terakhir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah la yasuku khaira ilallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billah. Fasubhanallahi wa bihamdihi adada khalqih wa ridha nafsihi wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah la mawjuda illallah. La ilaha illallah la ma'buda illallah. Allahumma salli wa sallim ala Rasulir Rahmah Sayyidina wa nabina wa maulana Muhammadin hudatil ummah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. La haula wa la quwata illa billah. Faqultu wa billahi taufiq wal hidayah amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi ayatillahil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Muradi wal makna. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man 'azama sya'bana wattaqullaha ta'ala wa 'amila bit ta'ati wa ayyumsik nafsahu 'anil ma'siyah ghafarallahu ta'ala dzunubahu. Wa'lam anna sya'banal mukarramah minal ashhuril mu'azzamah
wa huwa syahrum mubarakatuhu masyhurah wa khairutuhu fawrah wa taubatu fihi min a'zamil ghanaimis sholihah wa ta'atu fihi min akbaril mutajariyah. Allahumma ya muqallibal qulub, amin. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika wa ala ta'atika wa nawiruha binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika ilaihi abadan abada. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa baligna Ramadana waghfir lana dzunubana ya Allah wa hassil maqasidana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil. Mudah-mudahan anu ngaminan kana doa tadi nu boga dosa dihampura dosana ku Gusti Allah. Kira-kira ya ibu-ibu aya teu boga dosa naik ka panggung, angkat tangan naik ka panggung, alamun teu boga dosa insyaallah dibariut ku panitia. Kabeh urang ngarasa loba dos. Mudah-mudahan nu ngaminan tadi dosa urang dihampura ku Gusti Allah. Dosa anu karasa, anu teu karasa, dosa anu disengaja maupun dosa anu teu disengaja. Mudah-mudahan anu ngaminan kana doa tadi anu boga hajat-hajatna dikabulkeun ku Gusti Allah. Anu boga permaksudanna dikabulkan ku Gusti Allah. Mudah-mudahan anu boga hutang sing dilunaskeun hutangna. Tu cukup ku amin kudu dibayar. Nek amin berang penting teu dibayar moal lunas. Nu duitna seutik mudah-mudahan sing dilobakeun ku Gusti Allah. Lamun geus loba mudah-mudahan sing dibarokahkeun ku Gusti Allah. Kencang urusan duit mah ibu mah. Mudah-mudahan rezeki urang dibarokahkeun ku Gusti Allah. Rizki anu barokah, mudah-mudahan ku barokahna rizki urang dikersakeun ku Gusti Allah tiasa jarah ka Mekah tur ka Madinah. Balik di Mekah jeung di Madinah urang bisa ngabangun imah. Mudah-mudahan aya sesana urang kabeuli motor anyar, kabeuli mobil anyar. Bapak-bapak mudah-mudahan sing boga pamajikan anyar. Kunaon teu jadi ngamin, Bu? Moal Pak kiamat Pak. Awewe mah senajan kiamat tinggal 10 poe deui moal daekeun di Candung. Moal ridon, moal mulain pamajikan RTP sarua pamajikan kula ge. Mudah-mudahan urang dibere ku Gusti Allah kasehatan panjang umur, narika urang maot mudah-mudahan mautna husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Bu Ridho Bu. Ye ikhlas diuk di ikhlas. Mual pundung, mual balik. Saborot yang kumanek balik. Mual ambekan. Bu, orang sambil nungguan Kiai Haji Ahmad Fudoli bunya. Kurang mah ban serep ya. Ngaran ge ban Bu, ai keur bagus-bagus, keur goreng-goreng geser. Ieu mau untung-untungan kula mah penting ieu. Pengatur waktu, penata acara, garis miring protokol. Anu mantak disebut protokol eta lalak. Lamun awe berarti protok. Anu mantak eta disebut jalan tol sebab anu ngieuna lalak. Lamun nu ngieuna awe berarti jalan. Nah, iya ngajeng seperti tinggi ya. Pokoknya mah bab tol tilbeng mah. Kurang doakeun ieu protokol sih mudah-mudahan dipasian kasobaran. Sebab modal protokol mah sabar doang Bu. Digawe pangcapean giran gaji pangletikan. Batur can naik mane geus naik, batur can ngomong mane geus ngomong. Batur mangges beralik main nangtung keneh di panggung. Bener teu Bu? Giri dan gajihan pangletikan eta protokol. Maka kula mah pangsiun jadi protokol. Ya. Sebab subuh kula ngalaman jadi protokol.
Bahkan kula pernah jadi protokol, korina teu datang, ngaji kori, nu ngadoana eueuh, nu ngadoa sugan kula mata amplop datang ka 3, horeng hiji keneh bae. Nya. Eureun jadi protokol, jadi kori, kitu keneh bae Pak. Neuk sakumaha hiungna kos nu tadi, ai can boga pangkat juara nasional mah, sakitu bae. Lain lalagaan Pak. Sakumangeun ngaji mah Surabaya kori mah. Laguna eta keneh atuh. Bayati Husaini tuh. Aya Bayati Suri. Lagu jawab jawab, aya lagu Nahawan, aya Soba Hijat, mengerti ibu mah. Kos tadi pengenahan korinya, bau melengkung batur. Palurah mah sedop ngerti merokok. Hayang boga sora bagus itu hayang bu, boga anak kos itu hayang. Atuh eta beta pulung. Ngin siap-siap disantet ku majikanana. Masya Allah karim, tapi eta jadi protokol mulia. Senajan bari jeung budak geh, kabeh kekuasaan pentingnya di protokol. Sadajan kula datang pangheulaan aya cenah panggil mah moal daekeun aya ka luhur nu edan. Palurah ge moal daekeun balik teh heula pan ku ari tu. Amanat bae hampura Pak Ustaz cenah balik teh heula cenah nitip cenah duit teh 300.000. Aya nya di meja eta. Terus. Lah tuh kula mah orang mamaninya. Sakapanggihna mah ieu ngomong. Sekali di kurang doakan, mudah-mudahan protokol sing dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Hadratul mukarramun, para alim ulama, para kiai, para masyayikh wa maisyin wabil khusus kembaran kula. Kiai Haji Ahmad Pudoli ngaran geus sarua inu moto ieu kula mah teu ngiriman kos kieu foto ieu. Kula panggling isi foto aing teh lain asana kasep amat ya. Nya, singgah hade Bu. Ya, ulah sembarangan ngirim foto kori bisa diedit Bu. Nu dekok bisa rata. Nu monyong bisa tambah monyong kori mah nya hade. Nu leutik bisa gede, nu gede bisa leutik, nu jangkung bisa pendek, nu pendek bisa jangkung. Maka ulah sok sembarangan ngiriman pot. Eta kulah teu kitu ngirim foto nama. Ulah ge kaget pasti kiriman teh ku RT. Cek urang ganteng amat ya aing. Jeung Ki Pudoli beda saeutik palamata. Gini kadang-kadang ya urutna ya baheula mah beres ceramah teh ieu kieu amun henteu pake ngagalebot teh di WC. Eta kula nempo maringis budak aing. Pake ngagalebot. Lebih hina deui eta dipake teh WC jamban. Allah Karim, Al Mukarram, Al Ustad Fatoni aya di WC. Kurang doakeun mudah-mudahan guru urang Kiai Haji Ahmad Pudoli anu keur ngisi ayeuna di Batara Panjang. Alhamdulillah encan naik acan. Oke guru-guru anu sanesna anu hadir tina ieu tempat lam yuzkar ismuhu hapunten teu tiasa disebatkeun hiji per hijina. Namun teu ngurasa takjiman wa takriman sim pribadi kurang doakeun ieu guru-guru urang sing dipaparingan kasehatan, dipaparingan panjang umur, rizki anu halal, ilmu anu manfaat, ilmu anu barokah, sehingga tertanam dina hatena aya keikhlasan, aya karidoan, istiqomah, ngajak ka urang, ngajarkeun ilmu ka urang, ngabingbing, nuduhkeun kana jalan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus teristimewa para panitia penyelenggara anu dikomandai ku Ustadz Roni, oge anu diprakrasai ku para RT, Pak RW, khusus kasepuhan urang Abah Dudung, teu eureun-eureun mahena ngacoprak bae, ngajak ka urang, ngingetkeun ka urang supaya peuting ieu urang kumpul. Alhamdulillah. Segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemerintahan, wabil khusus Bapak Kepala Desa, alhamdulillah sebalik teh heula. Kurang doakeun mudah-mudahan palurah sing pabaringan kesehatan, Pak Sekdes, Bapak PD tadi aing pangalemkeun cak mayehna. Doakeun cenah sing loba rezeki aing babari jodoh. Ji. Cuk urang dihareup ngabadag tah. Setengah abad kabeh. Nu metik aya tah manual aya. Para bapak, ibu hadirin anu hadir tina ieu tempat.
Puji urang sanggakeun kanu Maha Gusti. Puja urang sanggakeun kanu Maha Kuasa, syukur urang sanggakeun kanu Maha syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu senantiasa ka urang sadayana mampirang-pirang kanikmatan. Terutami pisan nikmat iman sinareng Islam, nikmat sehat walafiat disertai nikmat umur panjang, sehingga urang penting ieu ku Gusti Allah dikersakeun, digerakkeun hate urang, digerakkeun anggota tubuh urang, sehingga urang tiasa bermuajahah, bermusafahah, bersilaturahmi, bertatapan muka, kumpul dina ieu mahfalah dalam rangka urang memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu geus jelas jeung yakin dina setiap langkah kaki urang memeh urang ngalangkah ka dieu geus dihampura ku Gusti Allah, diukna urang dina ieu tempat dicatat ibadah ku Gusti Allah. Yakin seyakin-yakina penting ieu urang disaksikeun ku para malaikat, diturunkeun rahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Salawat kali salamna mugi urang curahkeun ka junjungan urang Sayyidul Makhluqat, Sayyidul Anam, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Habibana wa Syafi'ana wa Maulana Muhammadin. Tahilap ka keluarga wargina, ka para sahabat-sahabatna min jumlati umat akhiru zaman, mudah-mudahan khususna urang anu hadir tina ieu tempat jelas jeung pasti urang teh hayang meunang safatul uzma Kanjeng Rasul yaumil kiamah. Bu, hayang meunang sapat Kanjeng Rasul, hayang geus meunang 11.000 maca sholawatna. Hah? Loba maca sholawat apa loba maca WA? Jujur ibu-ibu di dieu mah. Cak baginda Rasul, inna awalan nasi bi yaumil kiamah aksaruhum alaya solatan, ternyata umat kaula anu deket jeung kaula bakal meunang sapati kaula cak Kanjeng Rasul lain jelema kaya, lain jelema pinter, lain pejabat, lain rakyat, umat kaula anu selalu basah ku maca sholat, umat kaula anu loba maca sholat. Bu, urang teu loba duit teh loba-loba maca sholat. Siap maca sholawat, siap. Masya Allah Ibu Karim, ya Allah Karim. Bahkan ayat anu begitu bagus sering dibaca, diturunkan bertepatan dina bulan Sya'ban. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu Maka diawali ayat ieu ku kalimat inna anu nuduhkeun huruf tahqiq taukid, naukidan nganyatakeun sesungguhna sabenerna sanyana Allah jeung para malaikat bersolawat ka Kanjeng Nabi, sehingga cak Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Cak Gusti Allahu a'lam wallahu a'lam bil muradi wal ma'na. Wahai jalma-jalma anu ariman orang SKB, sallu maca salawat ka Kanjeng Nabi wasallimu taslima sebagai tanda penghormat. Siap maca salawat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Barang bu, salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Barang datang waktu subuh, mata malaikat tunduk, jalma nu ninggalkeun salat subuh, nu kitu jalma teu puguh, nu kitu
jalma tepugu salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah bakal datang waktu lahar bapak-bapak malaka molor nu tinggalan salat dohor nu kitu kudu ditakol nu kitu kudu ditakol salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah bakal datang waktu asar ibu-ibu malaka pasar nu ninggalkeun salat asar nu kitu jalma kasasar nu kitu jalma kasasar salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah barang datang waktu maghrib para pemuda malagu gidik nu ninggalkeun salat maghrib nu kitu anakna jurig nu kitu anakna jurig salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah barang datang waktu isya anak gadis malah bergaya nu ninggalkeun salat isya nu kitu incunaku ya nu kitu incunaku ya salatullah salam ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah mang ehona ras kurang saeutik mang lamun kori make eho wajar ini ceramah mah kurang bagus bisa nyebutkeun doang obat sakit kepala cenah para mek kitu tah nya tungtungan pan eho mah Max til tuh itu protokol tol gitu kena terus bu pokoknya mas satungtung Kiai Pudul can datang wayu be orangnya sakap pagi mah imah penting mah amplop mah kandal be ya terus Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala setiap manusia yang lahir di alam dunia jalma anu aya di kolong dunia kabeh ge ngabogaan rencan ngabogaan plan nyau planning eta jero sleting kabeh ge jalma ngabogaan rencana kabeh jalma ngabogaan kahayang kabeh jalma ngabogaan rasa suka hari kitu aya ustad jelema nu boga kahayang nu boga rencana aya jelema ed makana lamun bapak-bapak ibu-ibu anu hadir dina ieu tempat lamun eueuh kahayang eueuh karesep berarti jelema ed berarti kula ieu ceramah dihareupeun jelema ed bapak-bapak, ibu-ibu, anu kusim dihormati wabil khusus jalma edan kabeh. Kabeh manusia geh ngabogan rencana.
termasuk kula ieu penting ieu rencana mah ya aya dua. Kulantaran ku kula itu henteu dicokot dihijikeun ka dieu. Ngarti beureum panitianya. Di dua tempat dihijikeun. Ngarti beureum teh? Bu, kamali kula diundang caramah ka Pasir Gadung. Sedengkeun kula dina peuting eta acara caramah ka Pasir Gadung. 10:30 kula dibel ku panitia. Pak Ustad wayahna hadir ke tempat acara, ijamah geus kumpul, kiaina teu datang. Cak panitia, kula dibere waktu 20 menit. Culak cileuk kula keluar, karake eta muka kutang sabelah kancing menang 2. Jasa lama rajaban ieu asallahu tabarakallah kula tirok nyekelan mik bae mik kula matok cekel-cekel ku pamajikan. Geus pokon mah seuseurean bae ting mah. Atuh aya keterangan ieu di kitab dina kitab nange pa ingkanal muzakiru yahtazu ila tatwilil majlisi fa yustahabu lahu ayyaj'ala fi khilali majlisi kalaman yastadrifunahu wa yastamnuna tu meunang eta urang jalika elatna fa inna zalika yazidu nasaton wa akbala alas sama. Jadi menang ya urang. Nah pa ingkana muzakiru makalamun ana sapa muzakir wong kang ceramah yah taju butuh eta si ceramah nya supaya sinu ngadengekeun semangat ngadu ngadengekeun supaya semang labu belamun ceramah lurus jongjon bae ngaji asa ditinggalkeun kula ieu. Lah cenah kieu ge teu rame kitu pan. Nya cek urang gampang hayang rame atuh beuleum bae imah. Pan kuari mah kitu tah ceramah na ge cenah teresep. Nah, jadi menangnya payus tahabu lahu ayyaj'ala menang diselang-selangi ku anu piserieun pibungaheun supaya semangat. Kula dipanggil digorokeun dibere waktu 20 menit Bu disodong ka Pasir Gadung. Cak kula ieu cak panitia udah Pak Ustad buru-buru ke sini. Nggak usah pakai apa-apa. Pira aku yang ceramah dah telanjang. Goblok cekeng panitia ieu. Eta aya budak wanion. Disetar eta motor kula make helm. Kopiah diteuneun, ikula neuleun soroban isi soroban apa kutang cak kula ieu. Kula di jalan nyepet karju buru kula yang si make sempak tah henteu ieu. Allah karim eta 20 menit kula teu ka Pasir Gadung. Muji panjang muji pendek, peureum be kula motor. Kopiah ditangkep di Siragag. Pas eta datang ka itu 20 menit. Eta panitia dijauhkeun geus mapa kula bae. Pak Ustad ka di sambutan geus biak kabeh. RT sambutan kabeh kahangsip-hangsip cak men. Nu marawis geus kakapaleun leungeunna. Biak lagu cak manehna. Datang kula jam 11 sugantah kula titah diukuran dibere mik langsung ke panggung. Suku kula Bu ngagibring ngararancat naik motor sawan kula. Tilok dibonceng eti peuting Allah karim. Teu nginum-nginum acan langsung dibere mik kula titah caramah. Eta caramah kurang lebih aya sajam satengah. Ulah bari ngacaprak nu hadir mah asana aya 500-an mah. Eta teu dirancanakeun eta Bu. Tah. Eta amplopna ge segede anggel. Berkatna segede kuburan Cina mun teu salah mah. Kula balik datang ka turun di ceramah sajam satengah, turun ti tadahar bor-bor reng harnak. Balik datang ka jam 2 lungsar kula Bu. Tapi eta muka amplop alhamdulillah eta cengar deui. Waktu utang pamajikan daragagan. Eta bonusna bae 2 juta kula. Di amplopan 2 tah panitia bisi poho. Leuwih ti sajam eta bonusna bae 2 juta atuh komo etana. Tah eta Bu. Jadi segala sesuatu anu kurang teu dirancanakeun bisa
terjadi. Itulah manusia, annasu yuqadiru wal annasu yudabiru wallahu yuqadiru. Manusia hanya bisa berencana tetapi Allah anu nentu. Kabeh ge rencana mah hayang anu bagus mung nu goreng. Bener teu Bu? Ji. Salaki ibu boga pamajikan pastina hayang anu geulis. Bener teu? Nu pinter masak, hayang anu pinter, anu geulis, nu jangkung, irungna mancung. Masya Allah, nu denok, anu montok kuna, anu meuneuh anu kacemek. Eta teh pilihan apa kapaksa coba? Panjana teh majikan lintuh haman puh kapaksa aing cenah. Tuh. Berarti kapak ari pilihan mah hayang nu geulis kabeh ge. Kabeh ge hayang anu geulis. Kabeh ge hayang anu bagus. Kabeh ge manusia boga rencana, manusia boga harapan, manusia boga keinginan. Sarua ieu penting ieu panitia penyelenggara luar biasa geus jauh-jauh hari ngayakeun rencana tapi alhamdulillah ieu rencana alangkah megahna luar biasa. Panggungna ge mewah, mahal ieu mah nyin kula teu ngarti lamun kula dibayar mahal jeung panggung ieu. Patasan sing borobot tadi kebeng api mahal eta hargana. Komo ieu son saki bagusna pasti mahal. Pokoknya mah kula teu ngerit eta 3 kali dihijikeun teh kudu leuwih gedean kula. Siap panitia? Bu, kudu rajin loba maca solawat. Sebab rencana urang KBG hayang anu bagus, rencana urang KBG embung anu goreng. Bahkan cak ulama Bu, sebagian ulama anu mengatakan kia manjalasa fi maudiin yasma'u fihi hadisal mi'raj. Eta lapat mancak Imam Sibawayh min siabil umum yasmul zakara wal unsa. Orang kobong mah kitu ngarti punya. Jadi lapat man eta nunjukun kana makna umum, ifrodna nyaeta ka awewe, ifrodna ka lalak. Maka cak dina pondok teh mah ngalugotan man jalasa man sapane wong kang dodok. Lamun cak urang Jakarta teh man jalasa barang siapa yang duduk. Nya barang eta umum, bisa barang awewe, barang lalak. Bu, aya barang awewe, barang lalak. Maka orang Mekah mah lamun nyebutkeun ngaran saha bapa anjeun man abuka, saha ibu anjeun man umuka tuh. Jadi man jalasa fi maudii sing sabe jalema anu duduk dina ieu tempat yasma'u fihi bari ngadengekeun dina eta tempat hadisal mi'raj dicaritakeun tentang perkara Isra wal Bu, ieu penting ieu urang masya Allah kaeusian jasmani urang ku kadaharan aya kadaharanna Bu. Bisi kurang men tadi ka panitia. Kopina aya kopi. Susu aya susu. Buat tu lengkap. Atuh jamu wali lelempangan. Jadi sing sahabe jalema diuk dina tempat, dina hiji tempat, dina eta acara dicaritakeun, dibenyerbiaskeun masalah Isra Miraj, bahkan wa yazkurunallah disebutkeun ayat-ayat Allah, dibacakeun sholawat, dibacakeun zikir qostadi. Masya Allah tabarakallah ibu bakal diberi hadiah ku Gusti Allah. Istakbarat alaihimul malaikatu fis samawat. Dosa-dosa urang bakal dipentakeun hampura ku para malaikat. Alhamdulillah. Ieu dosa urang penting ieu nu hadir ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda kabeh nu hadir ka tukang-tukang son dihampura ku Gusti Allah. Allah marentahkeun malaikat, wahai malaikat, tuh datang ka SKB. Ibu-ibuna, bapak-bapakna keur karumpul, cokotan dosana ku malaikat dicokotan dosana kabeh dibawa ka laut. Cak eta laut naon eta kat? CS jeung malaikat.
Manaon saya takat aing mah dosa orang sorong SKB ataupun bakal dikat dosa sorong SKB mah pahit. Kunaon pahit bubuh loba nu judi slot. Aya. Nya aku legetan ku pehna miring. Nyender lebih di tembok. Allah karim. Cak malaikat pan siambong, mung lah aing mah pahit dosa orang SKB mah. Dibawa ku malaikat ka gunung cak eta naon kat i dosa orang SKB ibuna aduh ulah eta mah Bang Emok KB. Bahkan nu karak nyokot kamari can lunas. Hasem cenah cak gunung dosana ge. Masya Allah eta malaikat dosa orang sadaya ieu dibawa ka laut embongong, dibawa ka gunung-gunung embongon, dibawa balik di eta ku malaikat. Dibawa di kasodong SKB dibikeun ka jelema anu balik teh heula. Tah palurah tah. Basekdes, BPD. Bu, dihampura dosa Allah karim andaikan ieu kabeh jelema pararaeh peuting ieu yakin bakal kasur. Siap paeh kabeh siap. Andaikan ieu paeh kabeh ilal ustad wa panitia. Paeh kabeh terkecuali kula. Saksi pan paeh kabeh mah. Jeung panitia nu nyekel amplop. Bisi kula balik ke macana balik ceramah mana amplopna pugu paeh kabeh jelema ge. Berkata mana panitia ge paeh kabeh heueuh. Makana panitia mah mudah-mudahan ya ulah ka mana. Wah kabeh ya Allah karim orang asup kasur sebab geus dihampura ku Gusti Allah tuh. Maka cenah pang bagus-bagusna cenah lamun ninggal keur ceramah. Lamun ninggal cenah keur jigir atuh embung aing viral ge aing teu nempo. Cak budak teh daftar cenah daek paeh keur ceramah atuh embung. Pan viral cenah viral ge aing teu nempo jeung naon? Nya, yo pan budak kuari masuk ngopreng bae pan. Kunaon cenah eta ajan sok nutupan ceuli, atuh sia nutupan sungut mah soraan, goblok. Oh. Datang ka ieu mah cenah, "Woi tat cenah ngarokok di mata ustad mah haram." Atuh meureun sih mata ustad di rokokan. Tolol cek urang. Nu kamari mah cenah, tat cenah eta sih lamun cenah puasa cai mataan batal atuh henteu. Pungakan baso cenah laratin. Tolo tuh batal saya tamah. Lopan budak kuari mah kitunya. Atau beda kata kos budak baheula. Budak kuari mengepreng meka kiai. Boga rokok be ka kiai. Emang ustad. Assalamualaikum, salam naon. Alap barokahna be cenah tadi ya. Kopi. Cacahan ngagoplak pan rokok ustad mah cenah ngeunah cenah barokah beak 2 bungkus pan tolol. Terus nah aduh ngadengkeun wae doang. Para hadirin jamaah anu dimuliakeun ku Gusti Allah. Jadi lamun jalma diuk di majelis talim, jalma diuk di majelis ilmu, Bu, ieu urang hadir dina weuting ieu hukumna henteu wajib. Anu wajibna urang tolab ieu sanajan penting ieu anu teu hadir duaan tilu cukup bae ceramah mah jadi bae Bu. Anu wajib mah urang fardu ain mah ngaji tah guru urang anu magahan ngaji eta fardu ain, sedang fardu ain mah teu bisa diwakilkeun, teu bisa ditinggalkeun. Lamun kurang ditinggalkeun eta termasuk dosa gede, berarti kudu ditobat. Ieu lamun ngaji mingguan aya sakit pinuhna aya. Moal percaya kula mah. Geus perati pemain lama kabeh pan. Nya. Moal aya mantak sakit tah anu kudu dipinuhan mah eta, Bu. Ieu mah teu wajib. Ngeun ukur fardu kifayah, gugur kuduan ku tilu nu wajib mah eta urang belajar ngaji Quran, belajar ngaji hukum fikih, belajar nyata hukum tauhid.
ilmu tasawuf anu ngabenereun kana akhlak urang, tauhid anu ngalempengkeun hate urang, tah ilmu fikih anu ngabebener kana ibadah sok ngaji sok Bu. Cukula dites ya. Bu, ai rukun kolbi aya sabaraha? Dibere duit 50.000 ku panitia. Rukun kauli aya sabaraha Bu? Rukun fi'li, rukun kolbi aya di mana tempatna? Di nahat. Ari lapad ma wa talapadu biha sunnatun, ai lapad usoli ma hukumna sun. Wa mal haluha fil kolbi, tempatna niat aya di jarohat hate Bu. Eta belajar niat ya hese Bu. Hese eta urang hayang ngatur niat Mas Allah Karim nempatkeun takbiratul ihram usoli masunah. Kunaon urang disunahkeun usoli cak dina patul muin mah supaya hate jeung lisan eta kon ngabunahkeun hate nalika enek ni Bu. Eta lamun salat ulah urang idu di Mekah karuhan di Mekah mah geus berbagai macam Bu. Eta lamun urang ka Mekah henteu ngarti ilmu namun tak perlu ngapalongo bae nya. Ulah ting babacaan eta make ihram ge teu bisa mah hes. Pengalaman kula batur kula ngagampangkeun make ihram biku dipake eta kadodoran. Panalaki mah teu meunang pakaian anu berjahit, pernah pakaian anu bertali jeung anu bersulam. Lamun marosa atuh manukna ka mana? La baik be horeng kanjut mah gubala gabel. Pan hese eta ibadah Bu, urang nek nempatkeun usoli bege hese. Kadang-kadang ada puter-puter eta Allah Bu digoeng-goeng. Jaku hese urang hayang meunangkeun niat bae qasdu ta'arud teh hese. Tah hiji, ai kedua aya rukun kaul. Hiji takbiratul kadua maca Fatihah, katilu maca tayyahir, kaopat maca sholawat wajib hukumna kalima maca sal. Eta hukum kauli. Nah, rukun kauli ibu cak dina katerangan lamun urang memeh maca suratul Fatihah diawali ku maca ta'ud, eta urang bakal dibere kabagusan ku Gusti Allah, dicatat kabagusan ku Gusti Allah sakabeh bulu anu aya di awak urang. Bu, maka nu botak merugi tah. Kunaon nu botak eta awit ngora sebab mainnya beban hirupna nya saeutik eueuhan. Nya, maka nu botak mah rata-rata awet ngor. Bu, di mana orang rajin maca diawali ku lapad auzubillahi minasyaitonirrajim. Eta ku Gusti Allah di samping orang bakal dilindungi, diraksa, dijaga tina godaan setan, bakal dicatat segala kabagusan anu aya bulu anu aya dina awak Bu, di luhurun sirah aya buluan Bu, bulu ram. Tuh, di handapeun sirah aya bulu halis nu kanan 50, nu kiri aya 40 dengdek. Berarti 90 kabagus. Maka ibu-ibu sok dikerokan eta halisna. Bu, aya ge jaker leutik cenah sia lamun hayang nulu jurig cenah kerok halis. Hulu dibotakan atau eta jurigna sia. Eta halis pan dikerok masyaallah nyin kula heran eta ka awewe lamun ngerok halis sok calangap. Kitu tah. Naon hubunganana beuteung nya? Oh, halis teh dikerok pan bari calangap mencit mah kos butuh cak-cak. Cak salakin atutna cenah neng cenah ulah lancip teh nyocok ke kakak-kakak. Ya, ulah dikerokan bunya. Naon sebabna eta Allah nyiptakeun halis supaya eta keringet anu turun dina luhur teh ulah sampai ke namat. Sebab aing ngaran kesang mah lamun teu hasem berarti tah eta lamun kana mata tereh lam tuh aya manfaatna tuh. Makana lamun awewe nu dikerokan halisna tereh lam tereh lo geus isuk majaradikeun deui tanduran deui teh halisna. Di handapeun bulu halis aya bulu mat. Bulu mata 20 40. Alhamdulillah urang ku Gusti Allah dibere ngicipna ge bareng. Aya urang di ngicipna teu bareng sabelah-sabelah.
Ya, sugan orang dia mah kitu aya ngiceupna sabelah ngiceup sabelah henteu. Tuh, di handapeun bulu mata aya bulu ir. Geus poho peuting ngaji bulu bae lah. Ta eta bulu irung teh mangpaatna luar biasa. Ngajagaan kotor polusi udar supaya ulah asup ka jero ir. Maka jalema lamun bulu irungan eta tengeteun korongna ge sagede peurup. Masya Allah karim, di handapan bulu irung nyaeta aya bulu kum. Eta bulu kumis aya 100 berarti 100 ka bagus. Di hadapan bulu kumis aya bulu jeng. Maka lamun lalaki aya kumisan jenggotan berarti okos lelejum. Waduh, kumisan ya. Lamun aya jenggotan lamun kumisan berarti kos iya lu kakula tuh ya. Di handapeun bulu jenggot berarti aya bulu dad. Maco sebutna ge. Nya. Berarti lamun buluan berarti mencong. Tahu bencong, Bu? Pernah kula balik ceramah di daerah Maja, lewat ada di Maja Kori aya bencong, Bu, pinggir jalan. Hujan kurang mah eta awewe. Dibuka kurang atuh tenggokan. Ih, Pak Ustad cek mehna. Habis dari mana? Habis ceramah bilang. Ngapain di sini? Jualan apem. Apem apa? Apem basah, apem kering. Belum dapat penglaris Pak Ustad. Udah nggak apa buat Pak Ustad mah katanya gratis ngalap barokahnya. Taisia barokah. Cau daruk jeung cau. Manggih banyak kelelempangan mah. Terus datang ke bulu naon tadi. Bulu dad. Di hanapun bulu dada aya bulu jempol. Atuh kunaon ka bulu jembut segala. Suah ngomong eta mah. Rahasia perusahaan. Bulu jembut. Nu gomplok eta berarti loba pahalana. Sunah awe mah dicabutan. Bu, sunah dicab, sosok dicabut. Tu gegep ngelehe SMA. Terus. Can datang jebule geus sajam ieu kula ya. Bapak Ibu hadirin anu dimuliakan ku Gusti Allah. Manfaatna orang calik di majelis ilmu, manfaatna orang calik di majelis ilmu babarengan jeung para ulama Allahu Karim. Cak Sayyidina cak Kanjeng Rasul nyarios ka Ali lau ta'lau sawabal ilma. Andaikan cenegeh eta jalma dibere nyaho ku Gusti Allah tentang begitu besar gedena eta pahala ngaji badalan nas la taktalu alaiha, maka manusia akan berduyun-duyun bahkan saling membunuh ku saking gedena eta pahala ngaji. Kulantaran ku Gusti Allah teu ditembongkeun urusan akhirat mah. Boh lamun teu mah ngaji eta dibere duit diumumkeun ku RT, para bapak, para ibu malam Senin pengajian nu datang teh heula dibere duit saya sakarung jeung duitna 1 juta asana nu nyeri suku ge paheulaan. Bener teu? Kulantaran eta ngaji mah duitan. Ngaji mah engke dibalasna maka ngaji mapan kitu bae paheula-heula bae balik. Masya Allah karim, Bu, supaya orang ngaji bebenangan penting ieu. Sebab kuari mah zaman geus zaman instan, zaman pitam. Kuari mah zaman instan bae KBG hayang serba praktis, hayang serba cepat. Nya siap saji, kuari mah zaman kilat sehingga waktu geh begitu cepat. Kuari satahun karasa sabulan engke mah, sabulan karasa saminggu, saminggu karasa sapoe, sapoe karasa sajam,
sajam bakal karasa bari eta hatta yataqarrabaz zaman la taqumus saah, termasuk ciri-ciri geus datang deuk datang kiam. Ipan kuari asal sakedeung jasa bunya neuk puasa deui we nya. Eta samping pamere incu mepeg keneh di ramari can kapake geus dibere deui we ku incu. Bener teu? Komo nu boga hutang mah tereh jasa eta kana mayar. Bener teu? Kuari mah sobat cepat ibu hayang naon tinggal ketik doang datang ka imah. Bahkan kuari mah kula sok sieun lamun anu assalamualaikum memeh maghrib geus pasti tukang paket. Korban aya loba ieu. Paeh kana bae dipaketkeun ieu. Kirim ku JNT. Pona assalamualaikum, waalaikumsalam. 3 kali assalamualaikum. Pan pamajikan pinter tuh. COD-an malesana. Coba cenah panggil tapi si etamu nyahun meneng ngintip. Tukang paket. Bayar encan cenah 150.000 dibayar ku salaki. Tuh, pan pamajikan balaga poho bae. Ieu mah can duit tadi cenah. Jeung pamajikan hitung-hitungan tuh pan. Bener teu, Bu? Pan duit pamajikan mah duit salaki duit pamajikan. Hutang salaki, hutang pamajikan, hutang salak. Pan pinter korek. Pan duit mah lamun geus asup ka pamajikan eta sarua asup lauk kana bumbu. Geus moal kaluar deui. Allah karim, Bu. Pamajikan mah lamun dek kaluar imah kudu izin ti salaki, lamun dek migawe perkara sunah kudu izin ti salak. Komodi nyokot paket, komodi mesen paket berarti kudu izin ti salak. Allah karim pan kuari mah eta mesen paket ing me datang. Kadang-kadang sesuai ekspektasi pennya. Mesen kutang pan gede sabelah. Ditukerkeun teu bisa pan. Nya unboxing. Ayo. Atau mun sepak pan kaleutik kan juga gede barang salakina pan teu cocok kepake 2 perajit. Pan kuari eta. Pan kuari mah balanja BK Alfamart ka Indomaret pan neuk kumaha jelema teu setruk. Jamentana ge setruk ieu. Mana cenah setrukna tuh pan? Setruk di penta. Bu, berarti ibu mah kudu izin ka pamaji ka salak. Neuk ka mana bae kudu izin ka salak. Migawe sunah neuk puasa Senin Kemis ge tetep kudu izin ka salak. Nanya heulan ka salak ieu Kak, ikula neuk puasa poe Senin isuknya. Naon nanya cenah Neng, bili bisa pemakean kuari bae. Oh mual cenah. Isuk-isuk mainnya puasa musim hujan. Cak salakin hampura cenah sebenarnya mual pemakaian ieu. Berhubung cuaca cenah yang memungkinkan. Ari kuat kakak hayang naon, hayang teh manis embung. Hayang kopi embung, hayang naon, hayang susu. Tuh berarti eta ibu kudu buka cala. Puasana buka. Berarti kudu ngalayanan suami Bu. Ya, sebab jak dina kitab Ughlujan pan iza du'iyar razulu imra'atuhu, di mana anu jadi salaki ngajak kanu jadi pamajikan ka mana ngajakna ila firasihi ngajak ka anggon hees pal ya'ti kari-kari palam ya'ti pamajikan nolak la salakina pabada qadu salakina eta bendu salakina marah kecewa kesel laknat malaikat hatta yasmiya dilanat sapeting eta sampai ka subuh nauzubillahi min dalik Bu. Makan lamun salaki geus dedehem 3 kali berarti eta kudu disamper imah uyak tiktokan bae. Mulai sinetron teh apaan? Mencintai Adi Ifar. Atuh samperkeun. Batu teng kasrak deui. Makanya kasalaki lamun hayang babari ngajak ka pamajikan kudu sering diajak kapas. Diajak kapas, diajak jalan-jalan Pak. Sebab dina idkhalus sururi ala qalbil zaujatiha. Tuh, miftahun baina mapati rizki
di mana salaki ngabungahkeun hate pamajikan eta teh ngawaris dibukakeun pintu tuh makanya ulah selit ulah pelit ka pamajikan Pak bikin kabeh duit sesana teuneun di sendal ke di sepatu di kopiah bener tuh bunya coba orang ibu-ibu diberes sapoe 1 juta ku salaki pan bunga bunya eta gaji dibikin kabeh kasalah ka pamajikan alhamdulillah Pak ajak Pak pamajikan sabulan sekali mah sunah bertamasa sunah hiburan ima orang sodong be ka alun-alun kudu teu nyaho dak et si alun-alun naon cenah tuh Pak boga duit ajak nya pan urang mah kadang-kadang beda ieu aja ai keur loba duit mah gagah jasa ya pan kanyawan ieu teu jelema teu boga duit mah tuh diukna ge miring geus gusar bae make tiung deng deh kopiah teu nempel kanyawan jelema teu boga duit mah ya bener teu pan aya jelema loba duit mah masyaallah karim eta lamun ibu-ibu pan disebutna ge bunda pengajian bunda teh telat mangga bunda cenah kapayun geus cenah di tengah bae hitut manehta jedut hapunten cenah bunda cenah kabubusan wios bunda cenah sehat tuh jelema jajal jelema susah hitut tangkorak sing akan kadal gitu bawa amat giran jelema kaya mah wios cenah bunda panama bau sarua bae ji nu kaya nu susah eta kadaharan ngeunah ge letah lewat ti koroma sarua geus ka jero beuteung mah saru kunaon eta hitut bau sebab eta hitut keluar ngalengkahan ta terus cenah datangnya terus ayo heng nyawa coba maka pempes balik beda Bu kadang-kadang pan eta jalma ku ngarasa gagah ngarasa hebat ngarasa kuat Allah karim Bu sebab jalma mah nilaina eta nalika geus maot karak kanyaro eta kamuliaan jelema sebab eta jalma Bu lamun dibandingkeun ieu urang eta jeung embe jeung harga domba eta domba dibere ku Gusti Allah kalebihan aya hargaan domba mah daging nangeun dijual lak coba daging RT jajal pahit daging embe mah disemur ngeunah di sop ngeunah direndang ngeunah tulangna digieun sok kulitna digieun bed tandukna digieun gagang gol tuh buntutna digieun gagang kon taina bisa dipakai sarubuk karena bonteng bagus karena kacang bagus jajal tai RT datang ke teka roneng eta belak bonteng embe ngising jalan paling jelema nanya ieu embe sadak ngising jalan jajal RT ngising di jalan peuting ieu balik ceramah menengakan minum kopi jeung samangka marekpek tengah jalan iteu sada tai RT tolol cenah ngising tengah jalan tuh berarti tai na bege jeung tai embe masih hargaan tai embe masyaallah karim Bu eta kepinis nyao kepinis eta acahna Bu sakilo bisa ratusan juta jajal jeung acah RT bisakeun acah RT aya sakilo Pak didagang disuk-isuk Bu acah Bu ayeuna meuli acah naon eta naon acah RT cenah ulah ting dijual disodakohkeun ge moal rek nerime tabah duduk ja acah RT jajal kepinis mahal tuh orai sanca Bu sanajan bari jeung nejis bangkena kulitna bisa dipake bisa pakai sab pakai dom jajal RT modal kulitan dipake naon maka manusia eta mulia di hadapan Allah mulyana manusia keur hirup keur paeh mangga mulia badan tak lagi berharga sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta tak sudi lagi bersama secepatnya jasad dipendam
Sekali omai ramenya. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan, diri semula dipuja kini bangkai tak berharga. Oh, oh. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah, terkubur dalam perut bumi. Rang rerang rerang merang merang. Satu bang merang si kolong awi tolol. Maleleh keluar teh abak. Ya, kadang-kadang lagunya lagu Bang Oma mah kahartinya. Atau begitu ya. Mungkinkah kau tak tahan menderita, rela hidup miskin bersamaku, atau tolong sudah daik nih susah misi aja kurang. Terus ya. Jadi manusia eta dibandingkan jeung hewan mah mesti keneh aya hargaan hewan, lamun teu didasari ku keimanan jeung katakwaan ka Gusti. Bu, kuari zaman kilat, zaman instan, zaman vitamin. Ibu nyaho ka jeruk. Bu, cenah eta jeruk mengandung vitamin. Vitamin dina naon eta jeruk ngandung vitamin cenah. Coba kurang kaji talit nih. Lamun eta jeruk ngandung vitamin C dina konengna, naon bedana jeung tai RT? Atuh tai RT koneng berarti tai RT ngandung vitamin isuk tuh ka imahna. Lamun nempok dina koneng, lamun eta jeruk ngandung vitamin C dina haseumna, naon bedana jeung tai ucing cenah, bejana tai ucing has. Berarti eta tai ucing ngandung vitamin isuk mah kedukan. Lamun eta jeruk ngandung vitamin dina sikina, naon bedana eta biji anu diukan ku ibu-ibu. Bu, kuari zaman serba insan, serba cepat Allah karim ibu makan orang hayo. Lewat peringatan Isra Miraj, aya peristiwa anu bersejarah, peristiwa anu luar biasa. Nyata peristiwa Isra Miraj ieu nyata mendapatkan mandat perintah Kanjeng Rasul, nyata perintah salat 5 waktu. Ulah sampai ditinggalkan eta salat 5 waktu, sebab eta salat adalah kewajiban urang. Eta salat teh kewajiban urang Bapak Ibu, ulah sampai ditinggalkan. Nya nu terakhir ieu geus lewat 11:30 datang. Oke. Alhamdulillah guru urang tos datang. Marhaban ahlan wasalam bihudurikum. Nya ka para bapak ibu sadayana, nya urang regepkeun, nya urang kupingkeun cariosan kedeung ti guru urang. Nya alhamdulillah Kiai Abdul tos hadir. Intina hayu urang laksanakeun kewajiban urang nyata salat 5 waktu ulah sampai ditinggalkeun, sebab eta teh hiji ciri jalma anu iman ka Allah masalah salat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu bae cariosan ti sim abdi kulantaran guru urang geus lengkap, ieu manghitung-hitung badal nya urang ngantosan. Mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan aya hikmahna pikeun urang sadayana. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.